Dun sampun assalamualaikum kasadayana linggi. Najan jauh teburung sunduk, najan anggang teburung datang, najan nukara tutupan anggang datang nembongan. Lapad-lapad di anggalna tinang tu bakal deketna. Panganten pamagat meh rembongan. Urang ngebagiakeun ku mangrupi upacara adat Tatar Sunda kasanggakeun. Upacara dikawitan. Haturan wilujeng sumping kasya. Haturan wilujeng sumping kasadayana. Alhamdulillah menang deui sareng aki saparakannya. Urang bagiakeun kasadayana. Urang rajahan heula kasih. Sampun punten rumaos walileda sakedap antosan heula wa mudut kasalira saja nyebarkeun bewara ka sakuna balarea pun sampun wah nyebarkeun sumpi tuh atra ngarep ngalabring dara geuning urang ramikeun bramiang rapapakeun pura payung gerabukakeun pura payung gerabukakeun ral baksa gerapapakeun sejatine wayang benjang mangka dipapat payung agung gelap kuning payung agung karja tarik sis semangka gajah berteman sepi
tawis kasih kedua mangle bebene hati rasa sumangga tampi manglian kembang baru sejenera Wiluja sumping, wiluja sumping, aturan wiluja sumping, wiluja sumping, bahagia datang, bahagia datang, bahagia wiluja sumping, wiluja sumping, wiluja sumping, wiluja sumping, aturan wiluja sumping, wiluja sumping, bahagia datang, bahagia datang, bahagia wiluja sumping, wiluja sumping, wiluja sumping, wiluja sumping, wiluja sumping, haturan wiluju sumping kesedina tamu rombongan di keluarga besar pengantin bahagia pengantin wiluja sumping, hiji hidangan pamungkas pangbagia di muayalin make up ihwan harum tenda sangar seni Citra Kurnia Minoriksa dina persembahan tari Badaya. Saraya kau dagu aturan wilujeng sumping, kanu bugawindi muntang kanu mahaunang amin ka Gusti ang widi muntang kanu mahaunang
hehehe kadieu ngelare ka mana aduh ampun mah haturan ibu haturan bapak haturan wilujeng teteh la wow ayo itu sih gitu ayam pengantin istri itu nara rese iya mah ampun deh kumaha mangah ada rese deh ayo tadi kemana deh hadiah ratu eta murah bahaya murah kadieu keun hera ke heula nu make heula nah poe dibalik si abah orang ngekesedeana Alhamdulillah isim kuring sapar kanca ngaturkeun Kang nuhun hapunten anu kasuhun wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mangga ngingakeun ka Bapak pengatur waktu penata acara.